Hujan sonten, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para pemirsa nu aya di studio Iwah anu aya di Sewang-Sewangan, bingga pisan ayeuna urang tepang dina acara borangan. Kanggo warga Jawa Barat, hiji kambingah anu teu kitan ageungna wirahing urang parantos saheulaanan garuh cepengan Papayung Agung nu bakal mimpin provinsi urang 5 tahun ka payun. Namung umumna kandidat anu neme mulih tina perhelatan pilkada rata-rata gaduh hiji panyawat aneh, nyata penyempitan pembuluh dompet da saeb dianggo nama baliho sanes-sanes ingon iya aya opat komik anu baris tampil nuka hiji wargina tukang ojek Abah Ganjar anu kadua Mang Adang katil cepopon ka opat Mr. Jun. Maka Abah Ganjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur kuring biasa tukang ojek hampura kamari telat ngabejaan waktu pemilihan kamari, pokona mah cen teh kudu kabeh milih. Rupina kamari rada telat sim kuring teh anjeunna naroskeun sanu kedah dipilih aya kamari dinten Senin bah cenah jadi pemilihan pilkada teh geus kamari poe Minggu jadi terlat teta atuh anu kaduana sim kuring teh rada naon teh karaos dina dinten ieu rada rungsing teh eta kupun incu babasaan gera cen teh sedengkeun dina pendidikan bahasa Sunda teh tepikeun karek dihapuskeun cenah. Teh sim kuring rada teu genah teh. Eta pun anak duka kabawakeun kunan duka pedas sim kuring ngukut anjing. Da gawe teh ngan anjing, busuk ngobrol saeutik unyang anjing we kitu. Nah tu karasan aya tatangi si Togu namina teh. Eta di itu ti naon teh ti Medan pintarnya di Sumatera Barat. Anya teh jok aya teh. Kumaha cenah Pak Ganjar? Damang. Alhamdulillah cenah Togu. Dupi tuang putra menuju ekcil. Keke. Dek tak berandap ada bana sim kuring sarang keluarga tepi ka eleh. Gua cinta tepi ka bisa gitu kumaha. Cang ada. Punanang pas sadayana. Sami cang ada. Salami di dia belajar bahasa Sunda. Tiasa gitu teh. Alhamdulillah cang sadayana. Naon teh. Tiasa gitu. Unak usuk bahasa teh. Cete naon. Iya masalah na. Cete pandidinya mapan sapopo sok ngedar anjing. Tepi tara unyang anjing. Nah cintai budak sim kuring nang dar domba sok unyang anjing tapi bingung. Cintai atu cintai cobian aja Pak Ganjar cintai anak Pak Ganjar cintai tuang anjing. Jadi tengah gebek. Cintai kehela. Apan cintai bangusna ge cintai lamun eta teh kudu ngabersihkeun najisna teh kudu 7 kali cintai. Dihapusna teh kakara leungit. Henteu tuang heula cintai eta atus kitu nembe ngahuapkeun cintai 7 taneuh ka teu. Atus cintai eta mah nyiksa teh kitu. Sim kuring teh ah geus teh da jadi ye. Eta mah hiji waktos barengan nya eta banyar urang itu cenah ka lapang aya balap ieu cenah balap anjing. Balap anjing naon dewe sih cenah kata mun cenah nu paganya nu bade moro teh cenah canak cenah ka ditu gitu. Sim kuring teh canak ka lapang leres di lapangan si Togu eueuh tersan tang ngabantun teh anjing dua sim kuring teh pulunyung tuh eta mah nyaan atuh pulunyung tong batur teh. Anu sim kuring ganteng we cet. Cek daek budak belenyeun. Aduh cet kumaha ye? Hese. Ieu batur mah cen teh geus lumpat. Duh dicepret teh angerah kitu. Sim kuring teh langsung we. Oh inget cet. Basian teh ku si Togu, da urang Batak. Awas si Togu cen teh ka dieu. Nu ieu bret. Eta mah belenyeun we langsung ka dieu. Sanes ka hiji deui teh si anjing eta tapi kayeuna can ka pangih. Duka kana. Kitu. Minggu kedua, anjana, dongkap deh cint si Togu tu, anjir, urang balap deh anjing we, eser we cinta anjing we, cinta ku mata urusan mana, muncat saya tu, panggap dua sim kuring teh, tanu, hari hari tadi, minggu kedua teh, te datang deh we si Togu, beren yang tiba deh dari gitu, eh langsung, begitu, te datang deh, di harewasan deh, saya tengok jantung, ya malu lebih kasar, di capretan deh, di harewasan ku sim kuring, awas ya. Ya si Togu. Aisyah kata, kalau kangen rewas deh kadi, naun cina dah di mak anjing bodas, nusian nama anjing hidung. Rupina,
dicekapkan sakit wae di SIM kuring. Lebih topik balik daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atunun. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo nuntut acan kenal, nami Syukuring Adang Soekarno Wijaya Muda Mangkurana Prima Jasa bin Sain. Naku naon cenah ari anakna panjang ngaranna, tapi bapakna meni teu oplasin acan nya kitu. Margi ngaranna teh dipermasalahkeun, Bu. Ngaran mah teh dipermasalahkeun sabab teu mawa pangaruh kana kaayaan sareng otak atanapi sareng pikiran. Contohna aya ngaran alit agung salirana, aya ngaran ageung tinggal tulang jeung kulit daging lolobana. Di ditu aya sawios namina teh pasamili, pan upami di ukur tina eta pasamili teu sasenti-senti acan. Tapi kulantaran kaayaanana gaduh mobil, gaduh imah, tanah lega. Aya oge di ditu teh anu ngaranna si bukit. Pan ai teu mau bukit mah seueur lega tanah, tapi teu sata lapok muning-muning acan. Malah kucingna ge nurut di mitoha. Tina ngaran ibu muhun eta teh warisan ti inung bapa. Bakat kunyaahna ahna ka bapa mah jeung ibu make jeung dina ngalagu oge kana aya nu kieu ka anak. Berikin neleng nengkung, neleng nengkung, gerah gede gerah jangkung, gerah sakolah ka Bandung, gelama kaya ken indung. Teu aya anu kieu, neleng nengkung, neleng nengdor, gerah gede gerah ngabodor, pibakalun urang kojol. Teu aya. Mami dina ngaran mah alhamdulillah, malah inung ngaran teh supaya urang mulus rayu berkah salamet. Ngaran Adang aya perkara ngaran Adang ditu Adang Kaswari. Beusna loba, nah ngaran Adang Beno teu boga keretek-keretek acan. Tah itu jadi teu dipermasalahkeun tina ngaran mah. Ngan etah inung kulantaran nyaah ka anakna, tapi kang malah kade udang lamun boga pamajikan milihna cing bener. Malahan abdi oge ari abareto mah alhamdulillah sok sanaos bari jeung teu kasep aya kanyari mah. Da eta abdi ngawitan ngabodor dina calung laguna teh lagu potong bebek. Potong bebek entok ti telum kabogo dewek nu baju berum sakur nu baju berum barogohan ka abdi kabeh. Potong bebek sae jangjangna kabogo dewek belang kulitna sakur anu belang kuda sebra. Tadina kitu malah awewe mah apan kudu hayang nyebodohna sapapait sama manis sabagja sacilka seiring sejurus satujuan. Lamun urang hayang milih pamajikan anu seiring sejurus satujuan kudu kunu gegeran. Margi alhamdulillah lamun urang kenor manehna kenor. Lamun urang gancang manehna gancang. Ngan osok ayangan kurang kudu di naon kitu kudu dipiara, kudu dianter, malah bisa ka pasar sekalian dianter ka wiwirangan abdi. Di ka pasar ningal aya kuda kiih. Abdi kercing ogok di kihan ku anjing. Nah itu maka awewe mekade disebut nage awewe mah kudu lemut, lemah lemut lelemutan. Margi sesuguh nage kusurut ujung nog. Nah awewe mate lelemutan kudu lemut nu matak abdi mah tepikeun ka ayeuna alhamdulillah upami usaha nu badagna mah teu dibikeun nu lemut tangge dibikeun. Pamajikan. Malahan eta pamajikan teh apan hartina pamajikan teh tepat majik, majik lahir, majik batin, majik raksa pambalikan ka mana ka pamajikan lamun boga malah sok disebut bojo aya hartina bojo teh batur bobo purah ngejo mun boga sautak saeutik teh meureunan ulah disempilkeun kana bikeun mun boga 1000 bikeun 300. Malah disebut teh garwa garwa teh garapan jeung warahan pak garap dan urang gimana wae geun urang ngan kudu diwarah lamun teu teh ideologi jeung urang ngawarahna ulah payuneun budak sabab budak mah sok dibejakeun nya na. Kata tangga teh bapa cina kamari emak je pasihat cina emak dicekek cina ku apa dipilihan gitu kan era jang ulah payudun mitoha ngawarah mah sabab keadilan kule eleh tukanya di mana urang pemajikan pasaya cilik carikan itu iya malah kan cerik pemajikan datang ke indung balik sia gitu pan tengena matak nu boga pemajikan mah wayah nak milih pemajikan mah asa anu bela
Anu bela tanu kumaha nyata bela ulah dipel-pel di daging alhamdulillah anu sageur bageur mulu sarahaju jeung sagemblengna malah bisa tembangna mah dina lagu urang lamun da usaha nya atuh aya apan dina lagu-laguna dina kieu batan nganggur meuning cara batur dagang sayur ka unggal lembur untung rugi bisa diatur nu penting aya keur dapur daripada nangkep tuur mendingan manuk dikukur aya guna da moal kabur nyileung leum saumur-umur meuning oge gawe jujur taat waktu yang sudah diatur jangan coba simpang siur nanti bisa tiga jebur amat aku kudu jujur cita-cita pengen jadi dokter kajeun nodok nu kotor-kotor najan dikodok di jero kolor aya orai eukeur molor aya bejana para dokter calana medok baju kotor nu aya mah gampang sohor boga mobil boga motor teu cara nu udar ador neangan duit keur setor lieurna ampir sakalor hak hek hok satengah mati. Assalamualaikum warahmatullahi. Anu parantos keprok tepang deui sareng abdi ngemutan deui masih emut jenengan abdi sah? Alah, hawa tosing nepangkeun kong ka pamirsa nu aya di bumi oge nu aya di studio nami abdi Cepopon. Moal narsis aya nama asli Cepopon. Tiasa diacungkeun break we langsung gitu abdi pas pas pada abdi break we langsung. Jadi abdi metong rewas sekedar ieu emutan ngampleng gamana. Meh ticeuli harang mata kitunya. Jadi jo pas ningali break teh ternyata lamun disidik-sidik komik-komik nu aya dina borangan daripada dibere amplop